Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fardan Dharma Pratama dari kelas 11 TE2. Di sini saya akan membacakan carpon yang berjudul Kaduhung. Hiji kaluarga ngabogaan budak lalaki anu kalakuana badegong pisan teu nurut kakolot sok ngalawan padahal keur budakna mah bager tapi ka sakola dasar can katingali kalakuana nu gorengna. Pas sakola menengah pertama eta budak teh jadi goring adat, duka peda gaulna anu salah, duka kurang didikan agama, duka kurang diperhatikan kukolotna, duka memang keur masana barontak saumuran kitu mah. Unggal isuk budak teh biasa indit ka sakola tapi sebenarnya mah teu tepi ka sakola mah tapi kalahkah nongkrong di warnet bari main game. Kitu jeung kitu we kebiasaan sapopoena teh. Kolotna mah teu apaleun budakna sok bolos sakola teh. Apal sok teh aya surat panggilan ti sakola anu ngabejakeun yen budakna teh tara asup sakola. Guruna nanya ka indung eta budak, "Bu, kunaon putra ibu tara lebeut sekolah?" Indung budak teh ngajawab bari semunu rewas, "Naha, dapun anak mah unggal enjing oge angkat ka sakola biasa nganggo seragam lengkap. Kemana bae atuh budak tehnya? Aya wartosna putra ibu teh sok main bae game di warnet. Kukituna nyungkeun perhatosna ti ibu supados masihan bimbingan. Mudah-mudahan putra ibu rajin deui sakola sareng tekun diajarna," saeur ibu guru. "Muhun Bu Guru, tos kewajiban abdi nyadarkeun pun anak mah," jawab indung budak. "Mudah-mudahan pun anak kenging dinasehatan," saeur ibu guru. Peutingna induk budak teh ngabejakeun kalakuan budakna ka bapana. "Pak, budak teh tos ngabohong ka urang." "Naha kumaha kitu Bu?" ceuk bapana. "Eta teh unggal isuk ti imah mah indit ka sakola padahal teu nepi ka sakolana mah kalah main game di warnet," ceuk ibu. "Coba sina ka dieu budakna urang tanya aya masalah naon sebenarna," ceuk bapa. Bapana nyauran budakna panasaran kunaon beut tara sakola teh. "Jang, ka dieu enggal." "Aya naon Pak?" "Tembal Ujang." "Jang bener Ujang teh bolos sakola?" tanya bapana. "Nya Pak," saur Ujang. "Kunaon atuh Jang?" tanya bapa deui panasaran. "Lieur tuda diajar bae teh Pak," ceuk Ujang ngajawabna. "Teh saengana bae siga teu ngarasa salah." Ku indung jeung bapana dinasehatan, duka didenge duka henteu da budakna teh kalahkah peureum. Dasar budak teh teu cara keur aya kahayangna kudu diturut bae. Lamun teu ditedunan teh sok ambek-ambekan sagala dibalang-balangkeun. Pokona eta budak teh goring adat pisan teu nyaho kaayaan kolot teh susah. Tapi budak teh sok ngagampangkeun kudu aya bae. Indungna teu bosen-bosen mamatahan eta budak tapi lain mah ngarepkeun kalah nembal-nembal bae bari jeung babasana kasar ka indungna teh. Atuh indungna teh sok tepikeun ka ceurik. Sedih ku kalakuanna budakna